Islam. Palurah TPRI nggak mengganggu umat Islam. Arek ngaganggu kumaha jam 8 hurung jam 8 modar deui. Aya nama acara TV di jam 1 hingga jam 1 ngaruksak umat Islam. Acara lain TPRI macam-macam, TPRI, ANTP, TV One, Metro TV, Global TV, Trans TV, Trans 7, RCTI, RT UCI, RT Ukar, RT Yadi, RT Maman, RT Engkos, RT Solihin, RT Wahyu, RT Badru, RT Eman, RT Kamal ya didinya. Naudzubillahi min. Lobak budak mau ngaji gara-gara tip. Hei, anak nggak mau belajar gara-gara tip. Ibu-ibu siatu sholat duha gara-gara tip. Ieu mau sholat naon ngaranna? Jami'atur Rahmat, Masjid Jami Ar-Rahman, Masjid Jami Ar-Rahman subuh kosong gara-gara tip. Coba saya tanya nih, ibu-ibu khusus, Bu jawab yang jujur. Aya di Masjid Jami Ar-Rahman, lamun subuh aya 500 orang eueuh. Kurang tarik kajawabna, beh kadengin tak ku jejeber lalaki tah. Di masjid ieu lamun subuh aya 500 orang eueuh. 400 Bu, 300 orang, 200, 150. Salaki sia kamarana atuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang semangat. Nu ngajawab salam didoakeun sing loba duit. Kompak sakana duit mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi asra bi abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatihi allati azaibuha latuhsa. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim, aqimis sholata liduluki samsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajr inna qur'anal fajri kana mashhuda. Al ayah wallahu alam bihaqiqatil murad. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqamadin wa man tarakaha faqad hadamadin. Shadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala zalika minas syahidina wasyakirin walhamdulillahi rabbil. Jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sebelum saya mulai, sateuacan kusim kuring dilajengkeun, hayu urang babarengan mengumandangkan doa di hadapan Allah. Mudah-mudahan dengan keberkahan doa di bulan Rajab, sadayana nu hadir pada malam hari ini balik ka imah masing-masing. Cita-cita, keinginan, kahayang, kahoyong, doa, harapan dikabul Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan yang sedang punya penyakit malam hari ini Allah angkat penyakitnya. Nu boga masalah dibereskeun masalahna. Nu boga cita-cita jeung kahayang dikabulkeun cita-citana. Anu keur boga kabingung diganti ku kabungahan. Anu boga kasusah diganti ku kasenangan. Mudah-mudahan nuker baroga hutang katingali ya orang siger non gitu wagir serut katingali ya ibu-ibu di wagir serut saware kompak yuk bengetna benget Bang Emok di dia mah. Saya tanya nyampe nggak ke sini Bang Emok?
Jawab yang jujur, nepi teh ka dieu Bang Emok. Aya nu nginjem ka Bang Emok? Nu nginjem ka Bang Emok didoakeun ku aing. Paehna tengah jepat emok nepi kana kuburan. Mudah-mudahan balik ti dieu sing kabalalayar hutangna. Nu paling kenceng doana, nu paling gede hutangna. Allahumma barik lana fi Rajab wa sabana wa balighna Ramadana wa hasil ma qasidana. Nu hoyong berkah keluarkeun suarana. Allahumma istajib doana ya Rabb. Fi Rajab wa sabana wa balighna wa hasil ma ya Allah Rabbana Rahman, hambamu dan ikhwan hoyong kenging pangampunan darimu yang Maha Rahman. Kompak. Allahumma istajib doana ya Rabb. Bi Rajab bana wa balighna dona wa hasil ma mugi sadaya jamaah mugi sing kenging barokah sing tiasa angkat ziarah ka Mekah sareng Madinah sadayana. Allahumma fi Rajab Sa'bana wa balighna Madana wa hasil ma dana ya Allah Rabbul Izzati enggal paparinan rizki sing tiasa munggah haji jeung jarah ka Kangjeng Nabi. Allahumma barik lana. Allahumma fi Rajab bana wa balighna dona wa hasil ma. Allahumma sholli wa sallim wa barik adratil mukarramin wal muhtaramin
para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para asatid, tokoh masyarakat dan kasepuhan yang ada di kampung Wagir Serut, yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu, tediwincik, diwiji-wiji, dibilang saurang-saurang, tapi tengurangan rasa hormat dan takdim saya bilusus kepada sohibul wasilah Abah Warsa beserta keluarga. Orang doakan mudah-mudahan alim ulama, tokoh masyarakat, para kiai, para ajengan, guru-guru kita diberikan panjang umur, sehat walafiat. Aparatur pemerintah, Pak RT, Pak RW, alhamdulillah Pak Lurah, juga berikut para panitia penyelenggara peringatan Isra Mi'rajnya baginda Nabi. Mudah-mudahan pengorbanan para panitia dan pengorbanan seluruh warga masyarakat Wagir Serut dinangayakeun acara Isra Mi'raj. Pengorbanan moral, material, harta, benda, dan pikiran Allah balas dengan pembalasan yang berlipat ganda. Atuh teu hilap sareng teu poho dan tak lupa eta-eta keneh. Bapak-bapak, ibu-ibu, aki-aki, nini-nini, parawan, bujang, randa, duda, para pemuda dan pemudi, santriawan, santriawati, teu hilap kamurang kalih, kaum muslimin wal muslimat yang sama-sama hadir di haflah mubarakah, di tempat yang penuh dengan lautan rahmat, di tempat yang penuh dengan lautan magfirah. Mudah-mudahan sadayana nu ngariung dina ieu tempat lain ngan ukur ngariung di alam dunia, tapi dengan keberkahan bulan Rajab, dengan keberkahan tabligh akbar, dengan keberkahan pengajian, dengan keagungan Nabi, kebesaran Nabi, kemuliaan Nabi, sadayana nu hadir dikumpulkeun di ku Allah di poe kiamah di bawah naungan bendera yang agung, liwaul hamdi, benderanya Sayyiduna wa Habibuna wa Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadayana orang babarengan masuk ke dalam surganya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, moal panjang lebar anu kusim kuring rek dibahas penting ieu Bu. Daya sorana ge geus rek beak. Di tanggal hiji Rajab nepi ka penting ieu barang penting aing gogorowokan teu eureun-eureun. Amplop geus meunang 3 karung setengah. Teuing geus nama ka mana. Dan mohon maaf Pak, saya masih dalam keadaan sakit. Sudah 5 hari saya sakit Bu. Di infus sudah habis 3 botol. Doanya mudah-mudahan saya sehat panjang umur. Bu, saya tanya ieu penting teuing teu? Kurang kompak penting teuing teu? Kuat nepi ka jam 2? Nepi ka jam 2 kuat? Alhamdulillah. Ieu teh nitah ngaja apa maehan aing atuh? Ceramah mah teu kudu panjang-panjang. Air 1 ember diisi penuh, airnya tumpah, bahe, leber, eueuh manfaatna. Betul. Yang penting saya ceramah orang Wagir Serut pulang bawa kurang tarik. Saya ceramah orang dia balik mawa aing balik mawa amal, amplop. Amal, amplop. Ini mohon maaf Kiai, saya sudah 28 tahun jadi penceramah. Sumpah aing teu butuh amplop. Nu penting mah doa. Oh ya aram jadah doang orang Wagir Serut. Ibu-ibuna jurig duit kabeh. Tapi alhamdulillah saya bangga diundang ceramah oleh masyarakat Wagir Serut. Kenapa saya bangga? Panitianya hebat. Panitianya luar biasa. Panitianya semangat. Nepi ka penting ieu panitia ngayakeun rajaban ti suksruk ti dungdung, hulu dijieun suku, suku dijieun hulu, irung dijieun tuur, tuur dijieun irung, bibir dijieun pingping, pipin dijieun bibir, punuk dijieun dengkul, dengkul dijieun punuk, kesang badag, kesang leutik, kalaluar, peras keringat, banting tulang, hanya demi terwujudnya dan suksesnya peringatan Isra Mi'raj di Wagir Serut. Berikan yang semangat tepuk tangan untuk para panitia di Wagir Serut. Dan yang kedua, masyarakatnya kompak. Masyarakatnya serius, masyarakatnya semangat ngayakeun muludan. Nepi ka penting ieu orang Wagir Serut ngayakeun rajaban nepi ka bebeakan, nepi ka artos jadi dapros, duit jadi wajib, uang jaranginang, acis jadi buncis, kebo digorok, me dilekek, hayam dibeberik, bebek diudag-udag, ting benang ting henteu ya. Nepi ka tenda disewa, sound system disewa, kameramen diondang, kori diajakan, kiai diondang, kursi dijajarkeun, karpet diamparkeun, panggung dijieun. Nepi ka kembang batur para rindah ka dieu. Nyaho meunang nginjem.
Tapi ini intinya masyarakat Wagir Serut masih cinta kepada junjunan Nabi Yuna Nabi besar Muhammad. Dan yang paling saya bahagia Pak, ternyata kiai di Wagir Serut sukses ngabina umat. Ustadznya berhasil mendidik umat. Tokoh masyarakat dan aparatur pemerintahnya luar biasa. Ngadidik, ngabina, ngabimbing umat. Buktina alhamdulillah Pak. Di dieu mah awewena kompak kabeh marake tiung. Alhamdulillah. Di dieu mah kabeh marake tiung. Alhamdulillah. Di dieu mah. Di dieu mah. Teuing sia balik ti dieu mah. Anda kanyahoan ku aing nu tara biasa make tiung na ge nyarareng soala. Atuh tong dibenerkeun jadi kanyahoan. Tapi alhamdulillah ibu-ibu harus banyak syukur jadi perempuan Bu. Lamun haji entis ku Allah diciptakan jadi awewe, saya tiap malam sujud syukur sama Allah Pak. Jadi perempuan itu indah, dihormati Allah, diagungkan Islam, dimuliakan Rasul. Hidup di dunia tanpa wanita nggak ada artinya, betul? Hidup di dunia tanpa wanita nggak indah, betul? Makanya tolong catat Bu, kenapa Allah tidak ciptakan perempuan dari tulang kepala? Kunaon awewe teu dijieun tina tulang sirah? Karena Allah ciptakan perempuan bukan untuk memimpin keluarga. Sehebat apapun kalian jadi perempuan, seluas apapun ilmu kalian sebagai perempuan, setinggi apapun jabatan kalian sebagai perempuan, hei wanita, arek jadi lurah sia, arek jadi camat, arek jadi bupati, arek jadi anggota dewan, arek jadi gubernur, mau jadi presiden, harga mati. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, yang jadi pemimpin dalam keluarga itu adalah laki-laki. Betul. Kunaon awewe teh dijieun tina tulang tak-tak? Karena Allah nyiptakan awewe bukan untuk jadi beban dan membebani keluarga. Kenapa Allah tidak ciptakan perempuan tina tulang tonggong? Karena Allah nyiptakan awewe bukan untuk jadi tulang punggung keluarga. Kenapa Allah tidak ciptakan perempuan dari tulang tangan? Kunaon awewe teh dijieun tina tulang leungeun? Tolong catat kaum laki-laki. Karena Allah ciptakan perempuan bukan untuk jadi boneka, bukan untuk jadi mainan, bukan untuk dipermainkan laki-laki. Kenapa Allah tidak ciptakan perempuan dari tulang kaki? Kunaon awewe teh dijieun tina tulang suku? Dengekeun kula laki. Karena Allah nyiptakan awewe bukan untuk diinjak, lain yang ditincak, bukan untuk dihina, lain yang diremehkan, bukan untuk disakiti, lain yang dinyenyeri. Tapi perempuan diciptakan oleh Allah dari tulang rusuk Nabi Adam sebelah kiri, tulang rusuk deket jeung hate. Perempuan untuk dimengerti hatinya, untuk dilindungi perasaannya, untuk dijadikan pendamping, untuk dipeluk, untuk diberikan kemesraan. Itu adalah perempuan. Tepuk tangan atuh gemil. Aing nepi ka eungap. Awewe di Wagir Serut diangkat-angkat ngajar dog. Bener ya awewe di Wagir Serut mulang tari mana sia ka aing. Tapi saya tanya bapak-bapak, Pak, ya, tarorek bapak-bapak di punya. Pak, ai tulang rusuk bahasa Sundana tulang naon? Tulang kaki. Nah saya makan sop wae atuh. Tulang taleng meureun. Tulang rusuk bahasa Sundana tulang naon? Tulang iga. Saya tanya tulang iga bengkok apa lempeng? Bengkok apa lempeng? Si bengkok. Perempuan itu dari tulang rusuk, tulang iga Pak. Makanya Bapak hati-hati berhadapan dengan perempuan. Tulang iga. Tulang yang paling sensitif di tubuh manusia adalah tulang iga. Tulang yang paling rawan di tubuh manusia ada tulang rusuk. Makanya Bapak hati-hati berhadapan dengan perempuan. Tulang rusuk, bengkok. Si eta mah dilempengkeun tarik teuing potong. Tadi dilempengkeun sia mah bengkok. Makanya kadang-kadang aing boga pamajikan serba salah Pak. Ari teu dibentak ngiridit eureun-eureun. Maka ditamahan Bang Emok. Dibentak kenceng teuing, mawa koper minta diserahkeun. Dasar sia bengkok. Tapi perempuan ini luar biasa. Coba saya tanya, orang Wagir Serut hayang asup surga?
kurang semangat urusan surga, jangan pura-pura. Siapa tahu malam hari ini Allah bukakan 7 pintu langit untuk menghadirkan miliaran malaikat ke Wagir Serut untuk mengaminkan doa kita. Saya tanya, orang Wagir Serut hayang ngasup surga? Tapi asa eueuh banget surga di sini. Kiai, boro-boro urang. Jangankan kita, wali yang hatinya Allah bersihkan dari sifat syirik, bidik, dengki, ujub, riya, takabur. Wali anu hatena dibersihan tina sifat serakah duniawi, hubud dunia. Wali yang hatinya selalu usul berdekatan dengan Allah setiap hari. Wali anu diberikan kemuliaan berupa karomah ku Allah. Wali masih teriak-teriak di hadapan Allah. Kata wali, ilahi las tulil firdo si akhlak wala aqwa naril jahimi. Semua pahabli tau waghfir zunubi fa innaka ghafirun zanbil azimi. Nabi gogorowokan harapan Allah. Cek wali, wali bukan nabi. Wali teriak-teriak di hadapan Allah. Kata wali, ilahi lastulil firdausi ahla. Ya Allah, saya tidak pantas masuk surga. Wali tepantas asup surga, apalagi orang Wagir Serut. Komo iya. Komo iya ya. Komo itu tuh. Komo iya ngomong. Apalagi saya yang berbicara. Wali saja tidak pantas masuk surga. Itu wali yang benar, Pak. Lain ngaku-ngaku wali. Sekarang kan lagi musim. Bisa ngomong jeung sireum jadi wali. Bisa ngomong jeung beurit jadi wali. Karak bisa makoli jadi wali. Awas. Orang Wagir Serut jangan ikut-ikutan hal-hal yang macam-macam di medsos. Kalau ingin selamat dunia akhirat, ikuti ulama setempat. Tuturkan ustaz setempat, tuturkan kiai di Wagir Serut yang sudah jelas sanad dan keilmuannya. Pokoknya pengumuman ke orang Wagir Serut, kalau di akhir zaman aya manusia nu ngaku jadi wali, sudah dipastikan itu pasti wali kota. Ini kadang-kadang bentar-bentar jadi wali. Bu, wali saja merasa nggak pantas asup surga, komo orang. Makanya penting iya orang ngadoa babarengan. Ya Robbana, dengan keagungan nabimu, dengan kebesaran nabimu, dengan kemuliaan nabimu, dengan keberkahan bulan Rajab, dengan keberkahan orang Wagir Serut kumpul untuk mengadakan Rajaban. Ya Robbana, jadikan ya kabeh nu hadir penting ayeuna dicatat ku Allah sing jadi ahli surga. Saya tanya, jawab yang kompak. Surga agung tidak? Mulia tidak? Suci tidak? Catat Pak, surga nu agung teu diteuneun hana pendampa suku malaikat. Allah teu nyimpen surga hana pendampa suku rasul. Sapanyang aing masantren nepi ka poe ieu can pernah manggihan hadis aya surga diteuneun hana pendampa suku nabi. Allah enggak pernah nyimpen surga hana pendampa suku wali. Allah tenenan surga hana pendampa suku kiai, tapi Allah hormati perempuan, Allah hargai wanita, Allah hormati dan hargai jasa dan pengorbanan seorang ibu. Hadis sahih yang mengatakan al jannatu tahta aqdamil umahat. Surga nu agung, surga nu mulia, surga nu suci diteuneun disimpen ku Allah hanapeun dampal suku ibu-ibu. Ulah ditempoan atuh. Si ibu eta jadi kikieu. Kayak budak leutik nu hadir balik ti dieu kokoreh kana suku indungna. Mah mana surga. Cek indungna coba tempo ku sia eta.
Ya budakna lieur, ieu mah surga teh baru lagi atuh. Bari hideung bawa asem. Rorombeheun. Eta rorombeheun teh hese bahasa Indonesiana, Pak. Piraku perpecahan antar suku. Kemarin tetangga saya ibu-ibu rorombeheun rajin datang ke dokter. Ibu-ibu datang ke dokter. Dok, tah itu ruginya jadi dokter. Kalau orang wagir serut anaknya hayang jadi dokter di Indonesia, masuk universitas kedokteran biayanya 1,5 miliar. Jadi temboga anak hayang jadi dokter tegablek duit miliaran. Pak Lurah hadir, Pak Lurah. Alhamdulillah. Pak Lurah, Indonesia ini negara lucu. Indonesia ini negara aneh. Masyarakat Indonesia lamun hayang boga gelar, hayang boga jabatan, kuncina hiji kudu gablek duit. Orang wagir serut ulang ngimpi hayang jadi lurah lamun teu gablek duit. Saya tanya, nyalonkeun lurah teu boga duit jadi moal. Sia nyaho eta. Jangan mimpi ingin jadi bupati kalau nggak punya uang. Jangan mimpi duduk di DPR kalau nggak punya duit. Jangan mimpi ingin jadi gubernur kalau nggak punya uang, apalagi jadi presiden. Anak ibu hayang jadi polisi, asup akpol akademi kepolisian biayanya ratusan juta, bukan rahasia umum. Anak ibu hayang jadi TNI, asup akmil akademi kemiliteran biayanya ratusan juta. Anak ibu hayang jadi pilot, supir pesawat, masuk sekolah penerbangan, ujian praktek biayanya ratusan juta. Anak ibu hayang jadi bidan, asup akbid biayana ratusan juta. Anak hayang jadi sarjana, kuliahna puluhan juta. Nges jadi sarjana hukum, hayang jadi pengacara biayana ratusan juta. Tak ieu ge nu cari cing di dieu teh jaradina naon nyaho sia teu baroga duit. Hayang jadi dokter 1,5 miliar. Saya sudah tes, Bu, anak saya mau masuk universitas kedokteran, biayanya mahal. Akhirnya masuknya akademi kebidanan. Ibu, Indonesia nges jadi dokter, nu sopan ka dokter. Padahal kuliahnya miliaran. Nyebut wah dokter. Nyebut mang dokter. KBG dok. Eta teh dokterna lamun hiji, lamun lobaan mah dorok dok. Nah jadi kos kerupuk kulit dorok. Ibu-ibu rorombeheun datang ke dokter. Dok, ada apa, Bu? Saya punya penyakit, Dok. Penyakit apa? Merombeh. Dokter pusing, tinggal di buku kesehatan, diperiksa, penyakit merombeh tidak ditemukan. Cek dokter, merombeh teh apa, Bu? Tuh lihat suku saya belah-belah. Kata dokter, itu mah obatnya gampang. Apa, Dok? Menggusruk. Nanti juga mencager. Jadi obat merombeh menggusruk. Al jannatu tahta aqdamil umahat. Surga nu agung, surga nu mulia, surga nu suci, disimpan ku Allah hanapeun dampal suku ibu-ibu. Artinya keriduan Allah disimpan dina kariduan indung. Makanya saya titip pesan kepada masyarakat Wagir Serut. Hei orang Wagir Serut, rek lalaki, rek awe, rek pameget, rek istri, rek kasep, rek gelis, rek parawan, rek bujang, rek rana, rek duda, tukang tani, tukang dagang, tukang nyolong, tukang nyopet, kiai, ajengan, ustad, abuya, santri, pejabat, rakyat, yang tua, yang muda, yang miskin, yang kaya. Saya titip pesan kepada Wagir Serut. Hei orang Wagir Serut, tong macem-macem siakan jadi indung. Lidah ibu itu tajam. Tidak ada lidah yang paling tajam di dunia ini kecuali lidahnya ibu terhadap anak. Tidak ada doa yang mampu menembus 7 lapis langit ngan ukur doa indung ke anak. Tidak ada doa yang paling mustajab di dunia ini hanya doa ibu terhadap anak. Dan tidak ada doa yang paling tinggi nu paling luhur derajatna di mata Allah ngan ukur doa indung kanu jadi anak. Seorang waliullah kiai dari Yaman, pengarang ratusan kitab. Kitabnya dikaji oleh jutaan pesantren di dunia. Namanya Habib Salim As-Satiri. Meninggal di kota Mekah, dimakamkan di Jannatul Ma'la, bersanding dengan Siti Khadijah istrinya Rasul. Beliau pernah mengatakan dalam kitabnya,
Kata Habib Salim As-Satiri, darajatna doa inung kana melebihi doanya 70 wali kutub. 70 wali kalah dengan doa seorang ibu terhadap anak. Makanya hati-hati dengan lidahnya seorang ibu terhadap anak. Letahna seukeut sacidu metu saucap nyata ngomong naon jadi kenyataan. Jangankan doa benarnya, doa salahna inung kana dikabul Allah. Lamun aya orang wagir serut menyakiti hati ibunya, inungna nyeri sampai jatuh air matanya. Cek inungna, jang cilaka sia. Catat, saya berani bersumpah dengan nama Allah, demi Allah, lamun eta budak can mentah hampura ka inungna, meme pae sia kudu ngalaman cilaka heula. Lamun cek inungna, jang balangsak sia, saya berani bersumpah di hadapan warga masyarakat wagir serut, wallahi billahi wa rasuli, demi Allah, lamun eta budak can nyuuh mentah hampura ka inungna, memeh pae sia kudu ngalaman balangsak heula. Tidak ada dalam kamusnya orang yang sukses, orang yang durhaka sama orang tua. Tidak ada dalam sejarahnya orang yang berhasil di dunia, orang yang menyakiti hati orang tua. Bapak-bapak, suami, kewajibanmu berbakti kepada orang tua. Ada hak orang tua di badan suami. Makanya saya pesan ibu-ibu, dengekeun ulah ngobrol. Dengekeun. Ibu-ibu jangan halang-halangi suami ngebahagiakan orang tuanya. Jangan pernah coba halang-halangi suami untuk menyukseskan orang tuanya, untuk membahagiakan orang tuanya, untuk memberi kepada orang tuanya. Karena kewajiban seorang anak laki-laki sampai ujung hidupnya berbakti kepada orang tua. Pak, kunci berhasil orang tua, kunci beunghar orang tua, kunci loba duit orang tua. Makanya lamun boga pamajikan ngalarang-larang orang berbakti kepada orang tua, ngalarang orang membahagiakan orang tua, talakna tong 17 tiir Gus. Serius aing ngomong, Bu. Saya sama istri saya selalu ngomong seperti itu. Neng, jangan coba-coba kau halangi saya untuk membahagiakan orang tua saya. Jangan kau coba-coba halangi saya untuk memberikan apapun yang ada dalam diri saya untuk orang tua saya. Sakali-kali siang ngahalangan aing nyenangkeun inung bapak, talakna lin 130 ditiir ku aing talakna. Naik tangkal kalapa, loba kene randa kawineun, Mbak. Rek naon pamajikan kitu dipiara? Karena kalau istri menghalangi suaminya untuk berbakti membahagiakan orang tua, berarti istri itu menghalangi kita untuk kaya, menghalangi kita untuk sukses, menghalangi kita untuk berhasil. Karena kunci sukses, kunci berhasil, kunci kaya adalah ridho dari orang tua. Ridullah biridul walidaini, keridhaan Allah tergantung dari keridhaan orang tua. Hadirin, mohon maaf, letah inung mah seukeut. Tingali inung nu baheula, tingali inung nu baheula. Ngubaran anak teu kudu make dokter, ku inungna ge cager. Beledak budak tidagor karena tiang masjid benjol sagede bola kasti. Tara diubaran ku dokter nyokot teh buuk inungna, gosok-gosok benjolna. Inget, Bu? Bari maca bismillah 2 jam kempes. Ayeuna mah make buuk kumaha da buukna dibareureman. Ningali di Bogor Pak eta buuk awewe geus rupa-rupa warna-warni jiga kueh lapis. Boroman, unguan, di biruan, di hejoan, di konengan. Sekalian iku sia lajaan, jahean, bawangan, sadrian, cabean. Tinggal neangan daun cau bungkus huluna pais jadi pais hulu kadituna. Kesal aing. Di kampung saya Palura aya budak ngora buukna di Boreuman. Oh saya tegur langsung. Kasep kades ya. Aya naon Pak Ustad? Eta buuk hideung-hideung make di Boreuman. Gaul atuh tad. Ustad mah salat subuh wae sih. Naon hubunganna jeung salat subuh atuh? Gaul make nyalahkeun salat subuh. Makanya Ustad harus up to date. Lihat dong Inggris, Amerika, Jerman, Australia rambutnya merah kan pantes. Saya jawab, Kasep, sia Islam, Indonesia Islam, Bapak sia Islam, Nini sia Islam, Aki sia Islam, moyang sia Islam. Islam jangan lihat Inggris, Islam jangan lihat Amerika, Islam jangan lihat Jerman. Itu bukan kiblat umat Islam. Tapi Islam lihat Al-Quran dan hadis, ijma dan kias. Islam jangan lihat orang Saudi, Pak. Orang Saudi belum tentu akhlakna Islam. Islam tahu ningali orang Mekah jeung Madinah. Orang Mekah Madinah belum tentu akhlakna Islam. Tapi Islam lihat Al-Quran dan hadis.
baca Quran. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Manusia dibentuk ku Allah dengan bentuk yang paling sempurna. Tidak ada makhluk Allah di dunia yang paling sempurna nganukur hiji jelema. Tingali ibu-ibu marake tiung pantes. Naon sababna? Jelema. Coba bayangkan kebo make jilbab. Kebo make jilbab. Bapak make koko, make sarung pantes. Naon sababna? Jelema. Coba samping mbek make samping. Tikarijet. Allah nyiptakan mata sempurna. Di muka kita ada dua bola mata yang indah. Subhanallah. Coba bayangkan Pak, lamun baheula Allah nyieun matana curug. Mun ngintip ngeunah tinggal kieu. Lamun nyoya sambel, gurubugan panas. Allah nyiptakan irung sampurna, irung di tengah beungeut. Bari irung yang hareupna ka handap, coba bayangkeun lamun baheula Allah nyieun irung yang hareup ka luhur. Mun hujan ka karebekan. Piraku ka mana-mana kudu mau kenteng panriweuh. Hadirin, kenapa orang Indonesia rambutnya dihitamkan? Karena Allah itu holik, non ay holik pencipta. Kita ini makhluk, non ay makhluk yang diciptakan. Nu diciptakan jangan sok tahu, yang maha tahu pasti yang menciptakan. Kunaon orang Indonesia bukna hideung disaruakeun jeung bentuk beungeut jeung bentuk awak atuh beungeut marodel kieu mah. Awak model kieu mah pantesna buukna hid. Kunaon orang barat buukna beureum, Jerman, Australia, Inggris atuh wajar. Orang barat mah buukna beureum dipapantes ku Allah. Awakna jangkung gede, irungna kulitna bul, bibirna beur, huntuna bod, panonna bir, utahna rot. Yo aya orang wagir serut anak muda belagu sok ke barat-baratan buuk ke di bereuman ai suku jebrag bari hideung awak penek bari besekel huntu ronghod jeli rebing irung penghek panon beureum bae uratan ai utah genyer cuy najis ai eta mah lain orang barat eta mah careuh kaduruk naudzubillahi min. Baheula mah budak nyeri panon sakit mata nggak pernah cari insto dan pisin, dokter mata mah mahal diletak ku letah inungna. Nyokot daun seureuh asupkeun kana cai cakselakeun kana panonna bari maca bismillah sajam setengah sembuh betul. Baheula mah budak rahot budawang kana peso baloboran ku getih. Ayeuna mah lulumpatan ka dokter 24 jam minta dijahit. Baheula mah budak raheut gudawang baloboran ku getih inungna jadi dokter lumpat pipireun imah nyokot daun babadotan gecek ku inungna ciduhan tapelkeun 2 poe garing nepi ka ciduh jadi betadin. Baheula mah budak batuk wae penting batuk berang batuk isuk batuk sore batuk batuk teureun-eureun taraneangan dekosin jeung laserin apotek eueuh duitna ka rumah sakit teu boga BPJS ka puskesmas eueuh ongkos. Lamun budak batuk teureun-eureun inungna jadi dokter lumpat ka dapur nyokot cikur ngora gayem ku inungna geus lemes ruwelkeun kana beueur budak 3 poe paeh. Manya cager wae atuh. Penyakitna parah paru-paru basah. Naon hubunganana cikur jeung paru-paru atuh. Baheula mah budak asup angin nyeri beuteung beteungna kembung taraneangan diabet jeung dialet tolak angin mah teu wararauheun antangin ge can aya. Lamun budak asup angin nyeri beuteung inungna jadi dokter lumpat ka dapur nyokot minyak tanah. Ingat teu Bu? Minyak tanah. Ingat bah? Saya dulu masih kecil waktu kalau sakit perut ibu saya lompat ke dapur nyokot minyak tanah. Sapaan beteung aing ku minyak tanah untungnya beteung aing teu diduruk. Minyak tanah. Bari diusapan tadi bacakeun doana ge lain kulhu, lain palak binas, lain ayat kursi, lain salawat basitoh, lain salawat makbulah, lain salawat istighosah, lain salawat umi, lain salawat patih, lain salawat sipa. Baheula mah jampena ge jampe kolot, doana ge doa kolot baheula. Lamun cek orang Bogor ngaranna jang jawokan. Sarua di dia. Orang wakil serut jangan menghina jang jawokan ulang ngahina jampe kolot. Kenapa? Allah nggak lihat doanya, Allah teningali jampena. Yang Allah lihat ibunya anu hatenya tulus ikhlas tanpa pamrih mencintai anak, yang air ketubannya pernah mengalir deras di waktu ngelahirkan anak, anu getihna pernah ngocor can dibayar kudu jadi anak, anu belaan paeh jeung hirup tarohana nyawa ngaluarkeun hulu anak, anu pingpingna ribuan kali diisingan dikiihan ku anak, anu cai susuna 2 tahun disedot gratis kudu jadi anak, anu tipeting tarasare gara-gara kaganggu ku anak, anu air matanya pernah berjatuhan gara-gara ngadoakeun anak. Seorang ibu yang hatinya tulus ikhlas tanpa pamrih mencintai anak,
diusapan teh ku minyak tanah bari dijampe cakakak ceuweung hinyuk talinah di dahar dibeuweung hitut jadina blot. Ingat Bu, cager nyeri beteungna. Naon sababna letahna seu bantuan letahna seu kunaon make seukeut sabab loba jigong cenah. Nah siapa jauh-jauh tuh jikir karena jigong. Kunaon letahna seukeut sabab loba zik. Kunaon kolot baheula make loba zikir baheula mah eueuh nu ngaganggu zik. Bantuan baheula mah handphone telepon Android Facebook Twitter Instagram WhatsApp YouTube TikTok slot status da listrikna eueuh baheula mah. Umat Islam ayeuna mah riweuh Pak. Komo ibu-ibu mah riweuh ku status. Ribut jeung tatangga na status. Sagala enah di statuskeun. Nepi ka nyeblak status. Isuk-isuk rek salat duha riweuh, asup status duha dulu ya. Cuih najis aing. Parah Pak. Salaki asup angin lain dikerok dipoto. Cek salakina aing teh asup angin lain dipoto kerok, dikerok geus dikerok dipoto deui. Asupkeun kana status ku pamajikanna, alhamdulillah suamiku baru masuk angin, belum masuk penjara, najis aing. Gara-gara handphone rusak Pak. Betul. Anak kecil kagegeloan ku game online. Budak ngorana judi online. Inung bapana pinjaman online. Budak leutik rusak, pemuda rusak, orang tua rusak, nepi ka kiaina rusak Pak. Gara-gara handphone. Serius. Statusmu membunuhmu. Statusmu membuatmu masuk neraka. Dan status bisa menjadikan masuk surga. Status jangan dianggap sepele Pak. Mun bapak nyeun status maksiat, setiap nu nonton maksiatna jeung urang kabeh. Bapak aya awewe keur joget-joget ningalikeun aurat, masukkeun kana grup, di grup eta aya 250 anggota. 250 anggota ningali dosana kabeh jeung urang. Serius. Jangan dianggap sepele. Ibu muka aurat joget-joget dimasukin status, setiap nu ningali ibu dosana jeung urang kabeh. Hapus. Maksiat hapus. Bisi ibu nanti geus ditutupan ku boeh masuk ke liang kubur, joget-joget ibu masih kene aya di dunia. Kamanakeun ieu beungeut di hadapan Allah. Dikamanakan muka ibu di hadapan malaikat munkar wa nakir. Dikemanakan muka ibu di hadapan para malaikatnya Allah. Sementara tubuh kita masih ditonton banyak orang di dunia. Urangna geus kajepat di jero kubur. Hati-hati Bu. Statusmu membunuhmu. Statusmu bisa membuatmu masuk neraka. Dan status bisa membuat masuk surga. Masukkan ke dalam status dan handphone hal-hal yang positif. Dakwah-dakwah yang mengajak umat ke arah kebaikan. Insya Allah setiap yang ibu upload akan menjadi pahala buat kita. Kiai lagi rusak Pak. Baheula mah hayang maksiat aing hese. Ayeuna mah darah ratang kana kantong maksiat. Baheula mah abdi keur leutik can aya handphone Bu, hayang ningali ping-ping awewe kudu ngintip ka wahangan. Ibu-ibu keur mandi ku aing diintip. Eta ge bari di baledogan ku ibu-ibu ngintip sia budak-budak. Ayeuna mah abah hayang ningali ping-ping kecil. Cokot handphone, ketik Google ping-ping. Bereset eta ping-ping darah ratang. Ti mimiti ping-ping orok nepi ka ping-ping nini tilu rek paeh rek aya de di nyabah. Naudzubillahi min rusak. Dulu kita maksiat susah Pak. TV hitam putih baheula hurung lain make listrik. Make aki. Mun akina rek beak gambarna teh nyiut teh ngaleutikan. Acara TV nganukur hiji TPR eueuh deui. Punten pawarsa TPRI teh ngaganggu umat Islam. Palurah TPRI enggak mengganggu umat Islam.
Arek ngaganggu kumaha jam 8 hurung jam 8 modar deui. Aya nama acara TV di jam 1 hingga jam 1 ngaruksak umat Islam. Acara lain TPRI macam-macam, TPRI, ANTP, TV One, Metro TV, Global TV, Trans TV, Trans 7, RCTI, RT UCI, RT Ukar, RT Yadi, RT Maman, RT Engkos, RT Solihin, RT Wahyu, nika RT Badru, RT Eman, RT Kamal ya didinya. Naudzubillahi min. Lobak budak mau ngaji gara-gara tip. Hei, anak nggak mau belajar gara-gara tip. Ibu-ibu siatu sholat duha gara-gara tip. Iya mau sholat naon ngaranna? Jami'atur Rahmat, Masjid Jami' Ar-Rahman, Masjid Jami' Ar-Rahman subuh kosong gara-gara tip. Coba saya tanya nih, ibu-ibu khusus, Bu jawab yang jujur. Aya di Masjid Jami' Ar-Rahman, lamun subuh aya 500 orang eueuh. Kurang tarik kajawabna, beh kadengin tak ku jejeber lalaki tah. Di masjid ieu lamun subuh aya 500 orang eueuh. 400 Bu, 300 orang, 200, 150. Salaki sia kamarana atuh. Hees. Innalillahi. Bu, boga saya laki jam 5 hees kene wae cek aing mah naeur cai. Asupkeun kana termos leop. Jang naon gablek salaki tara salat subuh. Tapi memang akhir zaman Pak Lurah. Kata Rasul dalam kitab Fathul Bari ada hadis saya baca, nanti di akhir zaman umat Islam berbondong-bondong bangun masjid. Masjidnya mewah, masjidnya megah, masjidnya gagah, tapi wahuwa horobun minal huda, dalamnya 0 alias nihil. Bukti ayeuna Pak. Ridwan Kamil Gubernur Jawa Barat pernah ngambil uang rakyat APBD 1 triliun diambil hanya untuk bangun masjid mewah, ngaranna Masjid Al-Jabar. Saya tanya Pak, duit rakyat 1 triliun dipakai nyieun masjid, apa Masjid Al-Jabar rame ku budak ora salat tobat henteu? Apa isuk rame kudu salat duha tidak? Apa malam penuh dengan yang tahajud enggak? Apa Al-Jabar sekarang penuh dengan orang yang baca Quran itikaf wiridan? Henteu, dipakai selfie ku orang wagir serut. Nyaho si aing oge. Datang ke Masjid Al-Jabar lain salat Pak Lurah, kikieuan. Naudzubillahi min. Itu Al-Jabar kosong, apalagi Ar-Rahman. Makanya punten ya bawarsa Kiai Pak RT nanti lagi kalau memang Ar-Rahman kosong wae masjidna engke deui ya saya sarankan engke deui Pak, lamun orang wagir serut arek nyeun masjid saya sarankan mending lobakeun tihangna di jero. Keun teuing masjidna sagede kieu ge di jero tihangna 70. Atuh mending ya unu salat rame-rame ikut tihang atuh Mas. Paling aki-aki meureun asup tidagor deui tidagor. Teuing aki-aki paeh tilu mah da waktuna ieu. Apalagi salat subuh, salat yang paling menyedihkan, Pak. Di kampung aing ge Cimande sarua. Salat subuh mah opatan. Eta ge nu hiji mah tihang. Jadi tiluan. Nu beukina teh aki-aki salat subuh teh. Punten Bah. Isuk-isuk kuculuk-kuculuk jam 4 aki-aki 11 celana hejo 11 celana beureum. Apan geus kolot mah boro-boro salat make sandal ge tara bener. Can nepi can naon ka masjid bedag tidagor kana tihang. Sajam setengah teh hudang-hudang. Oh nu nulungan da si eta na hudang subuh sorangan. Coba hujan ngaririncik girimis, coba poek lampu mati listrik. Hudang tina pingsan aki-aki asup ka jero masjid kulut rak tina neangan mik. Dasar geus kolot nyaho pareum listrik neangan mik. Benang mikna brai hurung lampuna pan sok rajin aki-aki mah di masjid teh gogorowokan ngagorowan warga. Ala wargi ya dayana. Ayo gerak kamarararajin. Ayeuna waktu parantos nuduhkeun jam. Goblok jam ge paeh deui. Di masjid mah jam teh pararaeh wae. Bu, lamun mikat manuk ku manuk piit nu asup manuk piit, mikat manuk ku tikukur nu asup tikukur, mikat manuk ku japati nu asup japati, mikat manuk ku kapinis nu asup kapinis. Saya tanya mun adan subuh aki-aki nu asup aki-aki deui. Celuk-celuk CS na tiluan. Ayo aduh ya imam. Iya imam.
Aing geus tidagor kana tihang. Kepalang sanu tidagor, sanu adan, sanu qomat, sanu imam borongan. Imam borongan maju ka arep. Allahu Akbar. Aki-aki tukang tiluan. Allahu Akbar. Pak RT mun dia salat subuh kos gitu cek aing mending prekeun 5 bulan mah. Ngerakeun. Beres surat Fatihah yang ngasurat numpang ponokna dah yang buburu balik. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wa la antum abiduna ma a'bud wa la ana abidu ma abattum wa la antum abiduna ma a'bud wa la ana abidu ma abattum wa la antum abiduna ma a'bud wa la ana neangan lakum teu kapangih-pangih. Nu di tukang kesel iwaladi raberesna bah lakum aki-aki karak lakum dinukum walabdo. Makin rusak. Aki-aki tukang amin deui. Ini aki-aki diaminan 2 kali gengsi, ganti suratna. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar. Inna poho deui wae. Inna yang di belakang udah kesel. Innalillahi wa kapala. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Pasti tinggal lihat ka tukang aki-aki nu tilu paeh kabeh. Bagaimana akan tercipta qaryatun thayyibatun warabun ghafur? Arek kumaha masyarakat Wagir Serut menjadi masyarakat yang gemari pare-pera pilo jenawi toto tentrem kertora harjo. Lamun umat Islam pemudanya di kampung Wagir Serut hanya berpangku tangan saja, tidak peduli dengan masjid-masjidnya Allah. Hei orang Wagir Serut, budak ngorak dengekeun. Subhanul yaum rijalul god. Pemuda sekarang akan menjadi pemimpin di masa akan datang. Arek kumaha sia budak ngorak di Wagir Serut jadi pemimpin. Lamun subuh-subuh keneh anak mudanya sudah terlelap, tertidur, tidak peduli dengan masjid-masjidnya Allah. Bapak Bung Karno pernah mengatakan, proklamator kita, berikan aku 100 orang tua, aku akan cabut Gunung Semeru. Tapi berikan aku 10 anak muda, aku akan goncangkan dunia. 100 kolot mah bisa nyabut Gunung Semeru. Tengah gejeleungkeun Indonesia acan. Tapi 10 anak muda bisa mengguncangkan dunia. Artinya pemuda tampil. Alangkah indahnya lamun di Masjid Jami Ar-Rahman anu sholawatan meme subuh budak, anu adan subuh budak, anu qomat budak. No problem Kiai, ajengan Ustad DKM pengurus masjid. Kalau memang di Wagir Serut aya budak ngora bacaan Fatihah nafas ilmu tajwid luar biasa, ada masantren jeung sakola, sakali-kali ulah unggal budak ngora jadi imam, sakali-kali berikan kesempatan anak muda Wagir Serut tampil ke depan memimpin sholat subuh supaya ada estafet kepemimpinan di mana kiai nu kolot gering maot aya gantina, baru akan tercipta qaryatun thayyibatun warabun ghafur. Insya hadirin, budak ngora enak beda jeung budak baheula. Nu baheula mah sabab letah kolotna seukeut. Kunaon letana seukeut loba zikir. Baheula nutuan pare dina naon? Nutuan pare na naon? Nutuanana make naon? Baheula mah nutuan pare nalisung make halu bibirna zikir. Makana pares pantes, parena jadi pare barokah, beasna jadi beas berkah. Saeutik mahi loba nyesa dihakan teh jadi penyakit. Mentak baheula mah kolot penyakit teh eueuh nu aneh, Pak. Bisul teh kelas berat. Conge teh kelas kakap. Aya nama penyakit macam-macam getih, nararaek sakitu tarajean. Darah, aya nu boga darah tinggi. Untung ngondang aing nu ceramahna. Serius Bu, saya kasih tahu. Sekarang dokter ilmuwan Indonesia sudah menemukan obat darah tinggi. Darah tinggi nggak usah ke dokter, ke rumah sakit, gak gede-gede biaya. Obat darah tinggi murah meriah. Masyarakat belum banyak yang tahu. Minyak keletik, tapi syarat ulah meuli di Indomaret di Alfamaret takut mengandung kimia. Neangan kalapa hejo nu geus kolot. Jadikeun minyak. Geus jadi minyak isuk sasendok, lohor sasendok, peuting rek sare sasendok. Nu boga darah tinggi nginum minyak sayur, minyak keletik sampai 3 sendok. Insyaallah getih moal naik-naik, leueur. Heueuh leueur lesang. Getih teh arek naik sorosod deui. Nu boga darah tinggi molotot goblok. Aing ngadengikeun serius. Tapi tenang, yang darah tinggi jangan dulu marah. Ini lagi Rajaban, doaul arba'in ka doail wali. Doa 40 orang seperti doanya wali. Urang doakeun nu boga darah tinggi malam hari ini Allah angkat penyakitnya.
Penyakit rupa-rupa, darah tinggi, urat, ararasum, asam, cikiih, araramis, kencing, diabetes, penyakit gul. Aneh bah, bahwa lama orang ngadaharan gula. Nama gula ngadaharan jelema. Ayeuna aya penyakit tupang berat-berat nasa dunia. Hati-hati bu, saya 17 turunan teh hayang. Ayeuna aya penyakit tupang berat-berat nasa dunia. Stroke. Boro-boro satruk saember ge berat penyakit. Iya penyakit sa mobil truk. Kayaknya bentar lagi ada penyakit satoronton juga nak. Naudzubillahi min. Baheula mah eueuh penyakit nu aneh nu Tuhan parena lisung make halus. Salatullah salamullah ala salat ala parena jadi beas, biasa diasupkeun kana boboko, dikelek kana cangkeng, lumpat ka susukan rek ngumah beas. Naon ngaranna ngumah beas? Bari ngisikan teh sholawat tawassalna wabil bi beasna bersih bawa balik ka imana sakalian jeung cai beas. Da bisi salakina minta cai susu. Cai beasnya digulaan. Tapi ka imana asupkeun kana aseupan lain magicom, aseup. Bari ngahurungkeun seuneu dina naon? Au komo usum hujan suluh bararaseuh lila ka asakna. Tiupan hau teh kunini-nini kepoh-kepoh. Urung teu leho sagede bohlam. Da keur sales mah. Atuh leho pabelit jeung mehong bari beungeut nini-nini. Boro-boro jelema beurit ngabiri gidig. Nges asak sanguna tunggepkeun kana dulang, anu dulangna teh semplek sawareh Pak, gigirna make seng teh geuning sabelah. Bae digeberan make naon? Hihit ngakeul ngaranna. Mentak pantes baheula mah eueuh nu boga gula darah. Enggak ada yang punya diabetes. Naon sababna? Diolahna mengurangi kadar gula beasna. Napikeun teh mengurangi kadar gula. Nges napikeun ngisikan teh mengurangi kadar gula. Di gigihan teh mengurangi kadar gula. Nges asak asupkeun kana dulang diakeul di gihidan eta teh mengurangi kadar gula. Karena gula dalam beras itu kan tinggi, Bu. Kumaha supaya ulah kadar gulana hilang? Sisikan. Nges diisikan gigihan, nges di gigihan asakeun deui, nges asakeun deui akeul. Eta menghindari kadar gula. Bari ngakeul teh ilahi sa minal wa min bi sanguna dulang ditutungtung dikepel-kepel ku inungna uapkeun nganu bir budak bari pabelit jeung leho teu kudu make uyah da geus asin. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Pantes budak baheula mah soleh dan solehan nurut ka indung bapana. Babakti ka Allah jeung ka Rasulna lulumpatan lain ka warnet, lain ka pasar malam, lain ka Indomaret, lain ka Alfamaret. Budak baheula mah lumpatna ge ka ustad, ka kiai, ka pasantren, ka madrasah, ka musholah, ka masjid. Naon sababna indung bapana letana seukeut kunaon make seukeut sabab loba zikir eueuh nu ngaganggu zikir. Ti mimiti nu tuan pare nepi ka ngahuapan anak kolot baheula mah zikir. Mentak nu baheula mah boro-boro ku doraka ku pamali sieun. Inget teh orang wakil sedot baheula pamali. Pamali kan bukan dosa. Tong cicing lawang panto pamali bisi ngalong jodoh. Tong ngadahar ceker hayam, inget teh bah. Tong ngadahar ceker hayam. Budak eno pan ngahajakeun seblak. Baheula mah tong ngahakan ceker hayam pamali bisi tulisanna goreng. Makanan nepi ka ayeuna nu ngaranna hajintis aing teu beuki ceker hayam eueuh dagingan. Kasep tong ngadar caupang sisina bisi sirup disisikeun batur, tong ngadekan lincar bisi dituding maling, tong heheotan di jero imah bisi teu boga uyah, tong ngeuretan kuku ti peuting bisi loba panyakit, entong sasapu tengah peuting bisi hese milik, entong ngadar asem ti peuting bisi paeh indung, entong ngintip bisi bentilan, entong ngadiukan bantal bisi eta araringet keneh. Ngawaro baheula mah
PAUD eueuh, TK eueuh, sekolahan langka, universitas teu wararaweuheun palurah, rakyat loba nu bodoh di bidang pengetahuan, tapi kolotna sukses ngadidik budak. Baheula mah eueuh parawan keluar magrib, leres teu Bu? Lamun di Wagir Serut aya budak parawan keluar magrib, aya rasa desa iur salemur genjleung saalam bapana era inungna wirang aib untuk keluarga. Mun aya budak parawan keluar magrib bapana tegas, mulak cangkeng na hareupeun panto, panonna beureum jeung beungeutna geulis, parawan-parawan sia keluar magrib. Balik sia pamali bisi dirauk kelong, inget teh Bu? Parawan baheula mah sieunun ku kelong. Parawan ayeuna kelongna diudag-udag. Pan eta kelongna marake helm. Kelongna make motor Vario, motor bir. Komo lamun aya kelong mawa Honda Jazz anyar atuh jeung inung bapana godag-godag gitu. Naudzubillahi min. Kenapa? Karena sudah lupa dengan Pak, budak baheula mah boro-boro ngadenge suara guru, ngadenge lengkahna ge ngadeg-deg. Saya dulu jangankan mendengar suara guru, ngadenge lengkah guru ngadeg-deg, Pak. Budak ngora ayeuna, Pak, ka ustad minta seuneu. Tadar sorry sana teh. Sakalian jeung rokona goblok sia. Kenapa anak sekarang banyak yang songong dengan guru? Kenapa budak ayeuna loba nu culangung ka guru? Banyak yang dianggap teman guru. Kenapa? Karena budakna dimanja oleh orang tua. Aya ham. Budak teu bisa disintre. Anak nggak bisa ditempeleng ku guru. Sampai ada di Cianjur orang tua wali murid berani memenjarakan guru. Saya berani bersumpah di hadapan warga, demi Allah, lamun eta kolot nacan minta hampura ka guruna, memeh paeh bakal diriweuhkeun heula ku anakna. Buktikan Bu, bisa ditonton. Janganlah marah-marah kepada guru-guru anak-anak kita. Urang masrahkeun anak ka guru, masrahkeun anak ka sakola, tapi sakalina anak dicarekan bapana mawa golok kan lucu. Kusia dipasrahkeun, tapi dicarekan ulah. Hadirin, lamun masrahkeun anak ka guru, jangan tanggung Bu. Anak saya, kalau saya anak sekolahkan atau anak saya pesantrenkan, anak saya yang usianya 15 tahun laki-laki saya pesantrenkan. Saya ngomong ke gurunya tetanggung Pak, demi Allah saya ngomong sama gurunya, Kang Haji, saya masrahkeun anak saya pesantren, umurnya 15 tahun. Nyangakeun kabodohanana, nyangakeun akhlakna, nyangakeun kabodohanana, otakna nyangakeun. Eusian otakna ku ilmu agama, eutian hatena ku keimanan dan keislaman. Kang Haji, ajarkeun salatna, ajarkeun wuduna, ajarkeun tasahadatna, ajarkeun agamana, ajarkeun akhlakna. Lamun anak abdi bader, mun perlu dicepret-cepret anak abdi, Kang Haji. Lamun perlu diteke-teke anak abdi, Kang Haji. Lamun perlu disintrek-sintrek anak abdi, daripada anak saya mencelakakan orang tuanya dunia akhirat. Kang Haji, saksina Rokib jeung Atin, langit dan bumi, Allah menyaksikan kita. Waktu serah terima antara seorang orang tua wali murid dengan guru, Kang Haji, daripada anak abdi nyelaka ke dunia akhirat jadi sampah masyarakat, gebukan ku Kang Haji anak abdi ridho lillahi ta'ala. Kitu masyarakat anak ka guru mah. Pak, anak orang ditampilin ku guru, tampilingannya bisa jadi wali. Anak kita dicepret ku guru, cepretannya bisa jadi ulama. Anak orang disintrek ku guru, sintrekannya bisa jadi ustad. Anak kita dibentak, dimarahi ku guru, bentakan anak jadi doa untuk anak kita. Buktikan Pak. Mentak budak ayeuna mah hese jadi kiai, hese jadi ustad. Naon sababna? Mung dicarekan ku guru. Wallahi demi Allah Pak, saya bisa ceramah karena pernah ditempeleng ku guru. Saya pernah dicepret ku guru. Saya pernah ditakwa ku tasbih ku guru gara-gara maca marod salah. Saya pernah disetrap ku guru, nyekel ceuli ngangkatkeun suku belakatu sajam di hadapan teman-teman saya karena saya telat masuk sekolah. Kuku saya pernah dicepret ku guru, pernah dibaledog ku penghapus. Hasilnya seperti ini. Jangan macam-macam kepada guru-guru anak-anak orang. Ini supaya paham semua ya. Bu, beda nanya guru ka murid jeung kolot ka anak jauh. Ibu jeung bapaknya ke anak paling anaknya sieun teu make baju, sieun tabrakan, sieun cilaka, sieun tisoledat, sieun asup angin, sieun sakit, sieun gering. Itunya anak orang tua ka murid. Ka anak, tapi nya anak guru ka murid. Sieun muridna teu boga ilmu nu manfaat, sieun muridna teu cerdas dalam agama, sieun muridna teu boga akhlak yang terpuji, sieun muridna menjadi sampah masyarakat,
sieun muridna tidak menjadi anak yang berguna bagi nusa bangsa dan agama, sieun muridna mencelakakan orang tuanya dunia akhirat. Itu sayangnya guru terhadap murid. Jauh. Terus guru yang seperti itu mau kita marahi, mau kita bentak. Arek kumaha anak orang cerdas. Mohon maaf Pak Lurah, saya bicara seperti ini karena lagi musim nih. Orang tua marah-marah ke guru, mau golok ke sekolahan. Arek kumaha anakna berkah. Saya yakin anaknya bakal menjadi anak yang merepotkan orang tua dunia akhirat. Buktikan. Iya, kadang-kadang anak di pesantren, ini lagi musim di Bogor nih, lagi viral. Anak bayarannya 300.000 sebulan. Dikasih makan sama yayasan, sama pesantren. Makannya sama bayam, sama tempe. Dicabut. Anak aing disiksa nyatu jeung bayam. Bayarannya 300.000 sebulan. Innalillahi. Ini saya sedikit cerita. Zaman Syekh Abdul Qadir Jailani, ada orang tua masrahin anak ke Syekh Abdul Qadir. Ya Syekh Abdul Qadir Jailani, saya masrahkan anak jeung pesantren. Sudah 2 bulan diintip. Anaknya makan dengan bubur kunyit, dengan dangdaunan. Makan dengan sederhana, kadang-kadang anaknya lapar. Ningali Syekh Abdul Qadir Jailani makannya dengan panggang ayam, dengan opor ayam, dengan yang mewah-mewah, buah-buahan. Ini orang tuanya suujon, buruk sangka terhadap gurunya. Wah, Syekh Abdul Qadir Jailani lain ngadidik anak aing mah, nyiksa anak aing jadi kuru, lain boga ilmu. Dicabut anaknya, eureun sia pesantren, rek naon gitu. Pas di rumah anaknya cerita, "Pak, saya makan dengan bubur kunyit nikmat. Saya makan dengan sayur bayam nikmat di Kobong mah, Pak, di pesantren mah. Saya makan dengan ikan teri nikmat, dengan teman-teman, bari neangan ilmu." Bapakna kaget. Akhirnya minta hampura ke Syekh Abdul Qadir. Dipasrahkeun deui. "Ya Syekh, maaf saya sudah buruk sangka. Anak saya ternyata senang tempat ngasih masrahkeun deui ta pesantren." Kumaha Syekh Abdul Qadir? "Maaf, saya bukan menolak. Saya bukan tidak mau menerima. Karena Allah sudah menutup otakna tina ilmu agama kusabab akhlak kolotna buruk sangka kana jadi guruna." Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Eta karak buruk sangka ka guru anak urang. Komo deui lamun marah ka guru, apalagi ngabentak-bentak guru atau komo lamun mau golok ka guru. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Saya tanya, paham? Paham? Pasrahkan anak kita kepada guru. Saya yakin Bu, guru mau nyiksa. Guru tidak mungkin mengajarkan yang tidak baik kepada anak-anak kita. Iya, dengekeun. Saya usia 44 tahun, Bu. Demi Allah, hasil didikan guru saya belum pernah lewat orang tua saya jalan depan. Demi Allah, siapa yang ingat aing can pernah wani ngaliwatan bapak aing jalan hareup. Hasil didikan guru saya. Karena guru saya selalu nasihat, tong coba-coba sia ngalengkah hareupeun kolot, teu berkah. Bapak saya bukan kiai, Pak. Bapak saya bukan ustad. Bapak saya bukan ulama, tukang urut bapak saya. Tapi saya takut dengan bapak saya. Kenapa? Karena lidahnya sama dengan lidah Nabi. Nabi anu ngomong, doaul walid alal walad kadu'ail anbiya ala ummati. Doa nak menjadi bapak kalau jadi anak seperti lidahnya Nabi kepada umat. Hati-hati dengan lidahnya bapak. Makanya aing mah daripada kudu ngaliwatan bapak aing jalan hareup kajen teu jadi ngaliwat. Beda jeung si eta teh. Bapana keur ngarokok bari ngopi jengkat hareupeun kolot tuur kolot kadupak jumpaling bapana nangkar. Anu ku dileret sorry beh. Si menyem nyebutna babeh ka bapana bokap. Aya indungna nyokap, aya akina nyakop. Datang ninina nyokep. Anak sekarang kan bilang goblok gak apa-apa geus da aneh Pak Lurah. Pak minta duit Pak, duit wae sia tisuk. Minta duit. Tata 5.000 keluar ka ditu. Keluar ti mana? Babaturan nanya. Mere bara duit papa maneh. Goblok anjing goceng bapana di goblok-goblok. Ini kan kadang-kadang salah ibu bapak nakene. Baheula kan ibu bapak juga suka lebay dengan suami. Bahasa teh diromantis-romantis jadi diikutin ku anak. Oh, bapak baheula keur anyar panganten dipuja, dimanja kos raja. Enggak ada pengantin baru dahar di dapur, di kamar. Salah kira ka dapur ge pada ulahun baheula mah ku pamajikan. Ulah aa bau acup. Najis. Nyebut asup jadi acup. Anyar panganten mah pan bahasa teh sok dicadel-cadel. Nyebut kancing lesot ge anjing cot. Naon cingcot kancing lesot. Salaki ka pamajikan nyebutna teteh, pamajikan ka salaki a teteh, ayah, ibu, mama, papa, mami, papi, ami, api, emi, bihun jaga ditu nama. Apalagi pengantin anyar sekarang, Bah.
Boro-boro abah geus kolot aing nu ngora teu ngarti. Panganten anyar enak mah teu kaharti bahasana. Salaki ka pamajikanna, mau kemana beb? Cek pamajikanna ke sini ai. Ibunya teh sejarah ai jeung beb. Eta teh ngobrol hayam jeung bebek. Serius aing mah. Jadi ayam nanya ka bebek, mau kemana beb? Cek bebek ke sini ai. Eta sia disebut bebek dararahi najis ai. Naudzubillahi min. Kenapa sih? Karena sudah lupa dengan zikir. Mohon maaf Pak Lurah, Mbah Marsa. Saya yakin Indonesia nggak pernah berhenti bencana. Bencana datang bertubi-tubi, bencana datang silih berganti. Masalah di Indonesia can beres-beres wae. Akibat loba umat Islamna poho kana zikir. Betul, betul. Tsunami di Pandeglang, can beres. Longsor Cigudeg, Cigudeg can beres. Bekasi banjir, Bekasi can angus. Jakarta dikepung cai. Jakarta can diberesan, kareta dijalikeun. Kareta can diberesan. Cugenang, Cianjur. Ribuan rumah jadi tanah. 34 pesantren udah lantak. Cugenang can beres sebelum tahun baru kemarin. Jampang ada 20 titik yang longsor. Sampai ada yang meninggal dunia. Ingat orang kamari 3 tahun disiksa 2018 ku penyakit jurig. Saya nyebutnya penyakit jurig Pak Lurah. Ngaranna aya, rupana eueuh. Dan nepi ka ayeuna can ningali aing corona kos kumaha. Ngaranna mah aya tapi rupana eueuh, jurig ngaranna. Ngaran penyakitna alus deh, OCID 18. Covid. Nah saya jadi OCID tuh. Satu-satunya penyakit yang penjaga jamaah haji teu bisa ka Mekah si OCID. Hiji-hijina penyakit yang penjaga jamaah umroh teu bisa ka Mekah si OCID. Kamana-mana riweuh kudu make masker. Kayu keluar imah kudu make masker, naik angkot kudu make masker. Ka balai desa kudu make masker, ka Pemda kudu make masker, ka kecamatan kudu make masker, ka pasar kudu make masker. Tatangga aing masker teu boga utang pamajikan dipake. Nu penting mah aya talianna ka tukang. Ini mumpung aya Pak Lurah, coba saya tanya, gara-gara corona lieur teu? Kurang tarik gara-gara corona lieur teu? Pusing teu? Nu dagang tempat rame dagangna betul. Nu ngojek eueuh penumpangna betul. Supir angkot eueuh setoranana betul. Nu bisnis areueuh duitna betul. Yang usaha ke Jakarta nggak boleh ke Jakartanya betul. Catet orang wakil serut, boro-boro tukang dagang, boro-boro tukang bisnis, boro-boro supir angkot, jangankan tukang ojek, gara-gara corona mubalik kori bangkrut kabeh. Haram jadah ta corona. Ya ge tukang son bangkrut sakinyaho ah. Itu kebetulan corona datang bulan Rajab, Pak. Jadwal saya udah full 76 panggung. Serang, Tangerang, Pandeglang, Karawang, Majenang, Majalengka sampai Brebes jadwal ceramah saya. Gara-gara corona batal kabeh. Majikan aing ngadadak jadi begang. Kurang berkat. Nepi ka gering, Pak, nepi ka maot kamari. Jadi saya baru ditinggalkan istri 1 tahun yang lalu. Naon duda-duda. Nyebut duda nini. Atuh aing kawin jeung nini tilu poe aing nu paeh. Pariksa ku dokter, kenapa ini Haji Entis meninggal dunia? Setelah diperiksa ternyata keracunan susu kadaluarsa. Doakan Bu, ij'al qabroha rodatan min riyadil jannah. Allah jadikan kuburan istri saya menjadi taman-taman surga Allah Subhanahu wa taala. Istri saya wanita solehah, wanita kuat, wanita hebat, wanita yang super kuat. Mudah-mudahan jadi contoh. Ada satu Pak, istri saya itu 19 tahun rumah tangga, demi Allah. Lamun nyuguhan dahar kasalaki terlepas dari kobokan. Sederhana tapi mengagumkan. Beda jeung saya. Ayo kobokan teh keur anyar panganten. Karok ke sabulan eueuh kobokan. Cek masalah kina ka mana kobokan, usapkeun kana bitis buluan. 2 bulan cai eueuh. Geus boga anak jeung sangu-sanguna eueuh. Ya haram jadah doang ya we. Dan ada satu lagi Pak istri saya, hebat. Padahal bukan keluaran pesantren, tapi hebat istri saya. Kalau tidak kalau tidak head, 19 tahun rumah tangga dengan saya. Setiap malam selalu menawarkan tubuhnya untuk saya. Serius Pak.
Naon sih nyengir? Ya budak tukang ngintip juga nasihat tata. Jadi setiap malam selalu menawarkan tubuhnya untuk saya. Saya pulang ceramah jam 4, istri saya tahu, dia pasti WA saya. Bade dianggo moal. Lamun moal ieu calana dipake deui. Subhanallah. Itu saya. Mudah-mudahan jadi contoh buat semua. Amin. Ibu, gara-gara corona lieur, make masker, kudu cuci tangan. Aing ka desa cuci tangan, kamu cuci tangan, kadi itu cuci tangan, kadi cuci tangan, ai dahar henteu. Corona teu beunang beuteung ku kurubukan. Pak Lurah, sekarang saya punya penyakit lambung ya. Gara-gara loba kokobok teh nyatu aing teh. Menteri Kesehatan pidato di televisi, jejak di kita enggak hilang. Coba lihat di YouTube. Masyarakat Indonesia, sekarang kita sedang corona. Untuk meningkatkan imun tubuh, meningkatkan daya tahan tubuh, supaya masyarakat Indonesia sehat dan kuat, masyarakat Indonesia dihimbau makan makanan yang bergizi. Pemerintah nitah makan yang bergizi, mereka beas bulog pan goblok. Tapi sekarang programnya bagus, berasnya nggak pakai nama, betul. PKH bagus, kita dukung. BLT, bantuan langsung tuntas, pan beak dipakai bayar barang emok langsung. Tunai ya. Dulu saya pernah sakit hati Pak Lurah. Kadang-kadang nih pemerintah bikin program, pemerintah pusat bukan desa. Pemerintah pusat kadang-kadang bikin program nggak mengerti perasaan rakyat. Kadang-kadang dia hina rakyat, dia lecehkan rakyat. Dulu pernah ada program Raskin, inget nggak Bu? Raskin beras orang nyeri karena hati aing. Nah beas mana diraskin kena tuh. Pernah nepi teh ka dia? Aing kan lo budak leutik beungeut sia kuas raskin tuh. Mun bala lear gitu beas nate neng nu bear, koneng, ngebual. Bau. Ajigan langganan saya teh. Bener Bu, bau. Bau tapi beak. Bau beas gitu mah Pak Lurah boro-boro dibikin ka jelema, ka hayam ge muriang hayam teu ngadadak. Tapi sekarang kita punya presiden. Presidennya hebat. Siapa namanya? Sing tarik siapa namanya? Gagah tuh. Gemoy. Tebegeng. Kan memang tebegeng gemoy. Gagah. Turun na pesawat di Uni Emirat Arab. Orang Arab kaget dengan kegagahan Prabowo. Disambut bak raja. Subhanallah. Saya ingat zaman Bung Karno kalau punya presiden seperti ini, berwibawa di hadapan dunia, ngomongnya tegas, berani, tanpa aling-aling. Pagar laut beliau instruksikan, cabut semua. Oh kasihan Bu, bangga nggak? Bangga. Bentar lagi ada program, ya nyatu gratis. Anggarannya hebat, ceban. Kajen. Ustadz setuju gak? Setuju. Ini manuver beliau membuktikan sayangnya kepada rakyat. Kenapa harus ditolak-tolak? Ini membuktikan presiden yang berani menganggarkan untuk anak-anak kita makan gratis dengan gizi yang bagus. Prabowo belum ada Bu. Urusan teknis nantinya lalieur masa bodoh teuing. Yang penting beliau sudah punya program. Ceban. Gratis ya rada montok kayak masa etik. Yang enog hiji. Enog puyuh. Ceban. Tapi nggak apa-apa. Kita bangga Pak, bangga. Jujur saya bangga karena dia belum berani. Betul. Bu. Doakan Pak Prabowo ulah nyieun program Raskin, sing nyieun program Raskai, beras orang. Sing tarik siapa jadi doa? Raskai beras orang. Beasna nu seungit, bodas, pulen, dehakana ngonah. Pandan nyaho wae kanu ngeunah. Pandan. Tapi kalau Pak Prabowo teu bisa nyieun program Raskai Pak Lurah, doakeun 2028 aing nu jadi presiden. Amin. Masih sore-sore jeung itu percaya tuh. Tenang. Kalau saya jadi presiden, ini mumpung Rajaban nih, malaikat hadir, kiai hadir. Saya nggak ingkar janji. Kalau saya 2009 jadi presiden, saya janji Bu, ke masyarakat nu aya di Wagir Serut, orang Wagir Serut, ke Mekah,
200.000. Amin. Serius, amin. Bawa ku aing ka laut Bekasi ngojay ka ditu sia kabeh bebarengan. Kalau 2029 saya jadi presiden, tenang Bu. Pak Lurah saya berhentikan jadi lurah. Angkat jadi menteri ku aing. Menteri Pertanian. Maco lo ngapa? Oh bukan apa-apa. Negara kita negara kaya. 350 tahun Indonesia, betah Belanda di Indonesia karena Indonesia beunghar. 3,5 tahun Jepang habis-habisan ngajajah Indonesia. Indonesia beunghar. Setelah merdeka datang nih penjajah untuk merebut Indonesia. Indonesia beunghar Pak. Kemarin saja korupsi timah, karak timah doang, karak timah. Hampir 271 triliun negara dirugikan. Hampir 300 triliun. Hukumannya 6,5 tahun. Cuy najis aing. Kalau saya jadi presiden, digantung waing di Monas disisit hirup-hirup. Kesel aing. Yang menyengsarakan rakyat, yang membuat negara kita miskin itu koruptor yang seperti itu, Bu. Harusnya dihukum mati, dipenggal kepalanya. Betul? Ibu nyawa itu 271 triliun. Lamun dibelikan kurupuk, Pulau Jawa ketutupan kurupuk kabeh. Ibu nyawa 270 triliun. Lamun dibelikan cendol, Jawa Barat kakeum ku cendol kabeh. Ini saya kalkulasikan kemarin. Bapak 271 triliun. Lamun Bapak sapoe pengeluarannya 1 miliar. Ungapoe daharna 1 miliar. 1 miliar dahar. Bapak bisa hidup 742 tahun. 742 tahun. Sapoe daharna 1 miliar. Lamun Bapak 500 juta daharna sapoe, berarti hirupna 1.500 tahun daharna sapoe 500 juta. Kumaha lamun cara orang dia sapoe cepek. Berapa ribuan tahun kita hidup. Biadab dihukum 6,5 tahun, cengangas cengenges, ketawa. Betul Bu? Maling koropak 2 tahun di penjara Pak. Maling sampe 2,5 tahun di penjara. Maling ayam bari digebugan babak belur 1 tahun di penjara. Ini 271 triliun negara kita diambil uangnya 6,5 tahun. Boro-boro sia aing hayang gitu mah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Eta karak timah. Negara kita banyak, batu bara ada. Gas bumi aya, minyak bumi loba, nikel punya, tembaga ada. Emas, Gunung Keresek di Cigudeg ratusan tahun digali tebeak-beak. Gunung Pongkor di Bogor ratusan tahun digali tebeak-beak. Bapak main ke Cipanas Banten, aya Gunung Julang. Sadesa gawena ngan ukur ngalaan emas tebeak-beak. Gunung Rosa di Sukabumi emas diambil tiap hari nggak pernah habis. Freeport Irian Jaya yang diambil oleh Amerika sekali ngeduk kiloan emas Bu. Nggak pernah habis. Jawa Tengah, Jawa Timur emasnya mungkin loba. Mas Parjo, Mas Jono. Kata emas telin koneng genek. Aing lilating ceramah ya. 1,5 jam Ibu. Mudah-mudahan negara kita negara baldatun thayyibatun warabun ghafur. Doakan dari lurah sampai presiden menjadi pemimpin yang amanah. Pemimpin yang cinta Allah sing tarik aminah. Pemimpin yang cinta Allah. Pemimpin yang cinta Islam. Pemimpin yang cinta Rasul. Pemimpin yang cinta ulama. Pemimpin yang cinta warga. Pemimpin yang cinta bangsa dan negara. Sehingga jadi pemimpin, semuanya menjadi pemimpin yang menciptakan Indonesia baldatun thayyibatun warabun ghafur. Hadirin, mudah-mudahan ya kampung jadi kampung nu barokah. Kampung nu penuh ku lautan rahmat. Kampung yang penuh dengan lautan magfirah. Jadi kampung yang qaryatun thayyibatun warabun ghafur. Insya. Yuk, mangga angkatkan pandangan. Doa. Di saat saya menyebut kalapa di Allah, tundukkan kepala, pejamkan mata, sok ngadoa masing-masing. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala rasulillahi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal azim sultanik. Allahumma gfirli. Sok ingat-ingat dosa kainung bapana. Bisa nu pernah ngabohong, nu pernah nyentak, nu pernah nganyerikeun, nu pernah menjatuhkan air mata orang tua.
Ingat-ingat dosa. Coba bayangkan orang tua kita hadir malam hari ini, tatap wajahnya, tatap wajah ibu kita, tatap ayah kita. Bayangkan kurang ditangkep peting ieu, malaikat dan rasul menyaksikan. Mudah-mudahan ngabayangkeun nangkep indung Bapa jadi penebus dosa-dosa urang. Ucapkan doa. Mungkin doa ini yang akan menghapus dosa kita. Allahumma gfirli zunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma nas'aluka ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa rizqan wasi'an wa shifaan min kulli da'in. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa hasil maqasidana waghfir dzunubana. Bi barakatin nabi bi mujizatin nabi bi syafaatin nabi. Bi barakati talabil ilmi wa bi barakati syahri Rajab hasil maqasidana. Ya Allah. Mangga doa masing-masing. Yang punya masalah ceritakan, yang punya penyakit ceritakan. Anu boga nyeri bejakeun. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Urzukna aman ya Rabb fi baladina Indonesia wa khususan fi qaryati Wagir Serut bi rahmatika arhamar rahimin. Rabbana taqabbal du'a innaka antas samiul alim. Tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilna jannata ma'al abrar. Ya aziz ya ghaffar rabbal alamin subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alhamdulillahirabbil alamin. Jangan dulu bubar. Bacakan dulu suratul Fatihah yang khusyuk untuk orang tua kita. Mudah-mudahan Fatihah yang khusyuk malam hari ini jadi kado terindah buat orang tua kita. Nu aya keneh paranjang umur, nu tos teu aya keneh rahmat dan maghfirah dalam kubur. Ala hadinnya wa kullu niyatin sholiyah ila hadratil habib Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila arwai ali kubur suson. Sebutkeun ngaran indungna nu tos teu aya. Acah titin Sortini binti Haji Meksuendi. Wa ila ali kubur suson sebutkeun ngaran bapa nu tos teu aya. Acah ini sudah ini binti Haji. Ghafarallahu dzunubahum wa satara uyubahum. Ij'al kuburahum raudatan min riyadil jannah. Wala tajal kubrahum hufratan min farin niran bisiril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Mudah-mudahan kiai, ajengan, ustad, guru-guru, panjang umur sehat walafiat, aparatur pemerintah, Pak RT, Pak RW, Pak Lurah sehat jasmani rohani, semua yang hadir pada malam hari ini dikabulkan doa, dihampura dosa, diberi cahaya taufik hidayah bisa melaksanakan perintah Allah, menjauhi dengan Allah. Hadanallahu wa yakum ajmain. Wallahu muwaffiq laqwamit thoriq billahi taufiq wal hidayah biridho wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.